Saeba. Oh nih, Allahu Allah, Allahu Allah. Tamu pun bojo eta mah. Pun bojo. Samang eta punten cenah etana katinggal. Rewas tukang jengkol tuh. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Pan aya nini-nini rek meuli parfum, moal duit ngan 200.000 gaya naik klip. Makana kade boga budak bisa teu salat. Ngomong gaya, papap. Allahumma shalli Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya, jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe karena subscribe itu gratis. Tinggal mijit sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ibu sata can ngaos tuturkeun heula sim kuring, simpen handphonenya. Tuturkeun sim kuring engke geus beres ieu karek ibu nyaon nyepeng di handphone. Tuturkeun bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah li bifutuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala al-habibil aliyyil azim sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Astaghfirullah al-ghafurar rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sim kuring rek nalkin heula ibu kabeh jeung bapa. Nah beut ditalkin ayeuna da ditalkin mah mun kerek paeh pan pararae hate teh. Keur salat oge ari ngetuek kana teu pararuguh. Ayeuna rek dibere koncina supaya bisa salat khusyuk teh kumaha. Engke diterangkeunana. Nu rek ditalkinkeun dua zikir, hiji zikir jahar. Zikir jahar mah anu aya dina baham. Diucapkeun sawaktu-waktu dina bibir maka halangan ku dahar ge. Nu kadua zikir khofi, zikir anu salilana. Nu moal bisa leungit ku kahalangan ku ka WC, kahalangan ku masak jeung kahalangan ku nanaon. Nu nalkin leung sim kuring diinjem baham. Nu nalkin mursyid Syekh Muhammad Abdul Ghaus Saifullah Al-Maslul. Insyaallah sadayana ieu manfaat. Geus waktuna karolot para kiai oge. Geus mimiti panggih jeung ta lam qofia jeung nun. Sabab mun can panggih jeung tam la qofia nun, sok sanajan kiai 80 deuk kitabna mah bisa jadi wali. Insyaallah. Cara zikirna nu kahiji tingali. Zikir jahar ditundukkeun tina bujal peureumkeun panon, tundukkeun tina bujal rasakeun kalimah la tarik kana embun-embunan. Naon hatina eta teh keur ngahalangan setan nu datang ti hareup jeung ti tukang. Sabab dawu Allah na hadits qudsi la ilaha illallah hisni faman dakhala hisni amina min adzabi. La ilaha illallah teh benteng kami. Sajama nu asup kana benteng kami maka aman tina siksa kami. Mangga tuturkeun tingali heula abdi kita. Teu peureum tarik nafas, sanafas. La ilaha illallah. Jadi kaluhur, kakatuhu, kakensa.
7 latifah benang, sanak, tengah, sirah, katuhu 2, hensa 2. Menerangkan latifah nu 7 panjang ting mangarti. Ayeuna mah tuturkeun we eta, sok. Peureum tungkul naik ka luhur, terus ka katuhu, terus ka hensa. Yo, mangga. La ilaha illallah. Sakali deui. La ilaha illallah. Sakali deui. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Atuballighuna bi aswal ghayat min jamil khair la ilaha illallah. Faman nakasa fa inna man kusana wasiwan fa bima adaa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Eta amalkeun ba'da salat 165 kali. Lila pajujun 5 menit. Nonton sinetron pan sabaraha menit. Nonton ku menangis sabaraha menit eta. Manya kita zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Manya menit teu kuat. Ngan ukur 5 menit. Amalkeun ba'da salat 165. Na teu 100 abajadun hawajun. Tanyakeun ka Ki Muhtar Ghazali. Jumlah la ilaha illallah 165 kali. Jadi 165 kali. Kitu pawakil wali. Nu kadua zikir khofi. Zikir khofi mah zikir nu teu make waktu. Di WC make zikir eta. Lamun di WC teu zikir eta terus maot di WC berarti maot keur teu zikir. Eta mah ayana dina hate. Matak Nabi Ayub alaihissalam waktos panyawatna menggerogoti ngan dua pamentana. Mangga bade diseepkeun badan abdi sadayana nu teu meunang ngan dua. Abdi nyuhunkeun ka Gusti letah eujeung hate abdi tong dicokot. Sabab letah keur zikir lisan, hate keur zikir khofi. Kitu nyuhunkeun Nabi Ayub. Tan zikir anu hiji nu ieu mah di jero na manah, ai manah teh raja. Mun aya rombongan monyet, mana manahna teh teh rajana. Hate teh raja. KBG kumaha teh? Abdi ka dieu, tepi ka dieu 2 minggu ka tukang. Begitu beudeui nelpon, 2 minggu ka tukang. Abdi ka dieu teh. Naon nu ka dieu na hate na geus tepi. Awakna mah rekaman ieu satengah genep. Tepi ka dieu teh. Tah hate na mah geus tepi ka Allah ge tepi teh kudu ayeuna tong engke. Keur nepikeunana kunaon taku eta ku hate. Matak hei panon tunduk kana hate. Di mana hate? Hadapeun susu belah kenca. Jeuk Rasul ta teh at-taqwa hahuna, hahuna, hahuna. Matak ayeuna peureum ya ghamid ainaika peureumkeun, rapetkeun bibir anjeun, tikalkeun eta anjeun. Tungkul kana belah susu sebelah kenca hanapeunana. Tungkul sadayana, sadayana tungkul. Bismillahirrahmanirrahim tungkul sadayana. Ingetkeun di jero hate anjeun kieu tong diucapkeun. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Tiap detak jantung aya eta Allahu Allah. Ulah dina lisan. Ieu mah zikir khofi teu meunang dilisankeun. Geuning eta pajujung ngalisankeun keur nalkin. Kanap tungkul la Allahu Allah, Allahu Allah. Tah eta tepi. Jelema salat di Masjidil Haram hadapan Ka'bah mun eueuh ieu anger mau dinilai salat. Sabab ieu nu nepikeun ka Allah mah waja'a bi qalbi munib tepi ka Allah mah ku ieu Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Keur ngaji, keur masak, keur jadi wali kota, keur jadi wakil wali kota, keur jadi polisi, keur jadi kapolres, pisian ku ieu Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Nabat ahu makaihu lain Allah Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. La ilaha illallah ditalkin kana dina na ruh jismani, Allah dina ruh rohani, hu dina ruh dina ruh sultani. Allahu Allah, Allahu Allah. Meh ruh kudsina teu macet engke, meh teu dicabut nyawana, meh dijemput nyawana. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Tos selesai. Sakitu talkin teh teu loba. Fa nafakhtu fihi mir ruhihi. Ruh teh ditiupkeun kana awak urang teh, 4 bulan teh. Ngan eta ruh diadu jeung nafsu. Begitu balik inna kunna an ghafilin. Abdi teh loba goplah loba poho. Nu tadina qalu bala syahidna, jadi inna kunna an ghafilin. Goplah keur salat inget ka mana meni. Makana geus boga ieu mah, geus boga talkin ieu mah, geus boga ieu sarieut-rieutna urang salat 4 rakaat moal kabawakeun
ku sakaba-kaba eta hate sabab balik deui. Ai khusyu teh lain kudu apal hartina salat. Allahu Akbar, Allah eta anu agung, ganti we geus terjemahkeun atuh salat teh. Lain eta khusyu mah lain teu kadenge sora mobil, mobil ngaliwat, abdi sora kareta geus teu kadenge, eta mah bonge. Khusyu mah ye bibir nyebutkeun Allahu Akbar kabiro hate nu tadi aya naon tadi teh? Hup, geus ibu teu meunang nyari tadi sakali-kali deui eta mah ngetes sungkul. Eta mah ngetes sungkul. Lamun ibu tinggina 1.60 meter ngagali deui 70 kali lipat ka jero taneuh keur ngaruang eta nu nyaho eta ngan Allah jeung urang. Jadi Allah nganyaon hate ibu wali kota, hate kapolres, hate dandim, hate wakil wali kota, ieu keur nyaharep ka Allah, keur poho ka Allah. Ngan Allah nu apalan hate ajengan Muhtar Gojali, na keur inget ka Allah atau keur poho ka Allah. Masing kitab ajengan Muhtar Gojali opat lomari. Canang tuken tepi ka Allah, acanang tuken tepi ka Allah. Loba jama sombong gara-gara kahalangan ku ilmu. Naon ieu? Eta nu bahaya teh. Padahal ieu teh kunci. Salat teh kuncina ieu, salat teh pan isomiroj ieu teh peringatan isomiroj. Kuncina teh ieu khusyu teh nu bieu tah. Eta kuncina teh. Eueuh etaan mah kabege goplah. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yurauna wa yamnauna maun. Pan kitu ce Quran, mah nu salat tapi diancam ku neraka wel. Sholat urang teteh rata-rata ke sholat kamana meni ke sholat inget kasalah kinu can balik buah imeng buah nganyang ka imarana heula. Bunga sim kuring teh ayeuna teh. Sim kuring teh geus gantung mik di tahun 2018. Gering sim kuring teh. Tapi kumargi nu ngondang ibu wali kota Banjar dina akhir kepemimpinan semenjelang hoyong sim kuring. Aduh teraos maksakeun ieu buali abdi teh. Siga nama buah kita ngetrukkan kanyut kunang gitu teh. Teu ketang bohong buali ente. Buali mah bager dah kak. Alhamdulillah. Doakan buali sing. Nu penting mah sehat. Panjang yuswa. Mulus rahayu berkah salamat duke ke akhir kepemimpinan anak. Ya terminal anyar dah. Mudah-mudahan ya penguasa terminal anak ya. Urang doakan mudah-mudahan ya sing berfungsi optimal. Amin ya Allah ya Rabbal. Alamin orang ke Banjar nuker ulang tahun kota Banjar nuka ke-20 mudah-mudahan jadi kota an baldatun tayyibatun warobun ghafur kota nu tengtrem tata titi rekertara harja pokona mah teu ngekuang teu jadi kota nu lemah di mata Allah tapi lemah kuat di mata Allah meni bahasana geungeuna aya semesta cen ayeuna program dinas pendidikan ge semesta teh se 10 menit siswa tahfiz Al-Qur'an. Jadi di Banjar mah ayeuna 10 menit memang diajar siswa kudu tahfiz Al-Qur'an. Luar biasa keprok. Kabeneran kepala kemenagna di eta babaturan. Ka mana kepala konag? Eta teh juara MTQ antar mahasiswa nasional 3 kali berturut-turut tidak terkalahkan. Juara MTQ Jawa Barat baheulana terus miluan antar mahasiswa adi kelas kuring teh kepala kemenag teh tiat dina kita ngaji ku uing ayeuna saayat mah duka sieuneun ngalewas yeuh aya inspektorat cenah aya ti aya Mang Kusoy lain Mang Kusoy aya Mang Kusoy lain aja ka dieu ti inspektorat mah kayak mun ka dieu urang cenah ngaji pantes kan ibu sok hotmil Quran nah, kepala kemenagna tukang maca Quran. Gaya di ngajina hade sorana agem wah gerasok dangukeun ke. Pokona keren we. Pamajikanana eta tah nu geugeureun pamajikan kuring tah. Ngaranana Saeba istri Pak Hamzah. Eta istri kepala kemenag teh eta tah. Eta mah pun bojo eta mah. Pun bojo. Satu-satunya istri saya tidak ada. Saya ini baru punya Iswan. Iswan jadi hiji gitu. Lamun ieu Iswan. Aya mun boga tilu istri. Sigana jangan Gojali, Muhtar Gojali itu istri itu. Ibu, mending Iswan mending istri. Iswan, bener. Geus lah satu jua lah kumaha awewe lah. Awewe mah sok meunang wae da.
awe mah tara eleh. Naon-naon ge awe mah tara eleh. Aya awewe tukang warung caritana teh. Dipesenan jengkol ku buali pan udah era ku buali palayo jengkol atuh wa ka buali. Rusuh caritana teh tah. Tapi ka teu make celana jero ka pasar teh. Aya di pasar teh diuk milih jengkol, kebeneran nu dagangna teh lalaki make sarung. Sarua di teh di celana. Nu panggeulanna nempote si awewena dengan gayanya, alah kumaha ieu nya di bejaan bisi era teu di bejaan karunya. Ngomong we mang, eta punten cenah etana katinggal. Rewas tukang jengkol tuh, airet beran sarua tadi salana. Muhun saya tani ngalawana gini cina. Ya Allah. Cicing bebenyit mengerti sia 17 tahun kagigir ya mah. Bongan menang uing atau dah uing atau sepukuh kia. Bu, bingah sadayana bingah. Kabinga urang teh meni sagala rupa ieu teh. Nu penting mah kuring mah hayang Kota Banjar teh jadi kota anu maju, kota anu jadi tauladan. Sabab naon? Sabab jalmana masyarakatna masyarakat anu ngajaga keimanan keislaman dibarengan ku praktek. Iman Islam ihsan. Iman diurusna ku ilmu tauhid, kadituna ngalahirkeun firqah. Islam diurus ku ilmu fikih, kadituna ngalahirkeun mazhab. Ihsan diurus ku ilmu tasawuf kadituna ngalahirkeun torekat. Batak tong kaget ngadenge torekat teh. Kiai ngadenge torekat gagebegan. Kiai ku masih kana teu ngaji. Ka habbadza tariqatu sufiyah tadi ila tawaddal batal aliyah. Anu tadi. Ya, jadi dikali dawamkeun kalimana? Salat anu bisa ngajaga tina perbuatan keji jeung mungkar teh, salat anu kumaha? Alladzina hum ala salatihim daimun. Nu salatna daimun, daimun teh dawam. Salilana, ai salilana salat iradaina mah teu salatnya. Tanu salat hatena, tah ieu nu salatna. Nu tadi disebutkeun teh tong disebutkeun deui. Tah eta. Eta salat kada masih ibu keur masak eta tong poho. Hirupkeun terus. Jelepeng teu bisa nyebut la ilaha illallah da geus ngajelpeng geus sakaratkeun bae dari jero geus aya. Hos maot. Lau yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim illa man atallaha man ata lain man yati man ata bapi ilma di jalma anu geus datang ka Allah berarti datangna kudu ti ayeuna geus basana ge ku qalbu anu salim nu salamet ta iya qalbu nu salamet teh wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin gera ibadah anjeun tepi ka maot ibadah naon tepi ka maot salat sabaraha urang dibanyakan nu ke salat maot tepi ka maot teh tepi ka nyawa geus nalak-lakan geus teu bisa ngomong geus teu bisa nanaon keun bae bibir teu ngomong leungeun teu gerak suku kawat ku suku oge teu gerak nu penting hate hirup nu tadi tah hos wala tamutunna illa wa antum muslimun hebat. Jadi jujun merela jampe pae heula tadi teh. Di awal teh sabab teu apa maot mah buah ibu ti heula abdi paneuri. Bisa dibalikeun abdi paneuri ibu ti heula kan kitu. Nya urang silih doakeun sing panjang umur. Amin. Bari so salat, bari so saleh. Gitu. Bari latolat to. Lain main lato-lato. Ini zaman lato-lato. Mana-mana lato-lato. Sanalini lato-lato. Teko-teko-teko-tek. Anak mana main lato-lato. Ganeng banyak. Tuk-tak-tuk-tak. Malah mah ngarantai nuk-nuknya. Oh nuk-nuk. Malah mah. Mata ka bapak-bapak. Wayahna ayeuna bapak-bapak. Ngabejaan. Ulah sina kaluar ti imah peuting. Ngabejaan. Ulah kaluar ti imah peuting. Loba culik. Culikna nyulik bapak-bapak rek dicokot organ tubuhna keur bahan lato-lato. Lumayan hiji jelema hiji lato-lato. Jaga bu. Jaga bu pokoknya bapak ulah kaluar ti imah paur loba culik. Rek nyokot organ tubuh keur mae lato. Jaba eta mah geus gagangan deh. Terus langsung. Aduh. Ulu itu si Aceh.
Non eta ngomong kanyut cenah kitu. Amin si Ece. Ece bener kanyut lah nating. Teu porno ieu nyebut kanyut teh mah teh. Nu porno mah otak maneh we. Kanyut kunang tuh kan. Tepung kanyut. Kanyut na tarang, kanyut na punuk. Lamun jelema egang, kanyut burut. Pokona geus menang nu tadi mah, hate nu rupek oge sangakeun ka Allah. Sok cobaan, salaki. Loba salaki teu balek ka pamajikan. Mun anak pamajikan aya nu ngaheureuyan main babuk main hantem. Mun anak pamajikan ngajerit kalaparan ngan ukur bisa ngabetem, ngabetem. Lalaki nu kitu loba, loba. Sangakeun ka Allah. Kitu. Ibu bapa sadayana nu tadi amalkeun. Insyaallah bari maca Quran, bari hate eling ka Allah maca Qurana jadi ibadah. Boro-boro maca Quran salat oleh-oleh Isra Mi'raj, lamun teu make anu tadi maka dianggapna heureuy. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa mukaa'aw wa tasdiyah. Sok sanajan salat nahareupeun Ka'bah, lamun kita make eta maka salatna dianggap kekeprok jeung heotan. Eueuh nu kekeprok, ibu wali muli umroh, teh anu kekeprok ya Bu di Mekah, teh anu heotan. Da maksudna mah di dinya mah nu kekeprok jeung heotan teh hatena. Malaweung ka Allah, teu nyangareup ka Allah. Boga eta mah mun opat rakaat aya nu poho ka Allah, mah opat rakaatanna gancang balik deui, gancang balik deui, gancang balik deui. Insyaallah khusyuk ngaranna. Penting sabab hubunganana jeung naon? Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sanajan salat teh mencegah perbuatan keji jeung mungkar. Sarolat, tapi kunaon loba kene jelema nyeun kamungkaran? Sarolat tapi kunaon jelema nyeun kene kakejian. Sarolat tapi hotel pinuh kene kunu jelema nyunya keudeung. Apanya keudeung? Ka hotelna teh ongkoh lalaki jeung awewe tapi ngan 2 jam balik deui we. Bari bararase bukna teh. Hotel Merang. Nah, di Banjar aya aing geus nyaho. Lain osok aing sare di dinya. Ngalaman tapi na itu loba pasangan ala lanyar tapi teu lalila. Jadi kueng disebut tempatnya keudeung. Padahal semoga salaki, boga pamajikan tapi na selingkuh. Eh? Ece gaya ongkos salat tapi make parfum, ayeupun salaki bau hangru. Erek ka Banjar meni gareulis kieu, nuh ngalipen saketip oge kuat kali parake. Make minyak wangi, make baju nu alus. Seragam deui teuing geus lunas teuing acan. Meni gararaya kieu ka Banjar mah hareupeun salaki runu dataran nutut. Make daster-daster bolong. Boro-boro nafsu salaki teh heueuh. Heueuh Pak, kaluar we urang teh heueuh, mending kene udu di luar di ngopi cenah kitu. Dipanda ningali pamajikan kitu. Kan salaki datang teh kudu geus siap atuh mandi. Pake minyak wangi, cerot. Minyak wangi keur salaki, mawa ka surga. Minyak wangi keur batur, mawa ka neraka. Boga minyak wangi? Henteu. Boga tapi nu murah, bae. Murah mahal, anu penting mah bisa sukaeun salaki. Pan aya nini-nini, rek meuli parfum. Mawa duit ngan 200 ribu, gaya naik klip. Di lantai 2, turun asup awewe. Seungit, neng, parfumna naon. Abdi jumalon cenah. Seberapa ngawasna? 2 juta gebeg Allah cenah mahal. Naik ke lantai 3 teh aya deui nu asup. Seungit dewe, Neng, ngaum parfum naon aya Neng? Abdi mah share job, seberapa 7 juta. Aloh, beuki mahal. Tungtung lantai 4 sini ni turun, memek turun hitu teh cekup bari ngaleos ngomong. Ubi Cilembu Neng, 40 ribu sakilo. Baik ah, ngahibur we, ya manya. Debarara dua kita tadi, segala sulit, enteh. Aduh, ekonomi sulit, segala sulit baik. Nu penting mah dahar.
Ulah sok ngago goreng Indonesia. Indonesia goreng, Jokowi goreng, sehingga maneh geus bener wae hirup teh. Ma'ruf amin goreng. Uing ningali Ma'ruf ke Kiai Ma'ruf kamari karek apa saumna Senin, Salasa, Rebo, Kemis, bukana Jumat, Sabtu, Minggu. Eleh pan urang. Sok maneh ngago goreng rek kumaha? Bae anu digo goreng leuwih alus bae anu ngago goreng bener. Matak falatu zaku anfusakum wa huwa a'lamu biman taqo. Tong sok ngarasa diri bersih dan nu nyaho katakuan mangan Allah, nu nyaho katakuan maneh mangan Allah. Matak kade bisi ngaromongkeun ibu-ibu, ibu-ibu mah pan rata-rata tukang ngarumpi di ditu mah. Di ditu ieu mah nu ayeuna di darieu. Mun geus kocoblak ngomongkeun batur teh pan teu eureun. Ibu-ibu di ditu mah, segala rupa, tapi ke kaos kaki batu di komentar. Tas batu di komentar, tiung batu di komentar, ngocoblak, was-was-was. Jempe. Mangkana yumin billah wal yumil akhir, fal yakul khairan awliyasmut. Jama iman ka Allah jengkan fal akhir, ngomong nu alus, namun tuh bisa ngomong alus, ngajedog saja. Cicing we, diam itu emas, cicing. Gitu, daripada, si eta mah nyok aduh si eta aduh si eta mah da mamang heueuh atuh da geus apa kabeh lain rahasia si eta mah si eta turun ngomong si eta na mah teh geus ka mana diomongkeun keneh kumana kulimaan grup rumpis tidak boleh ibu-ibu sekarang geus diajar ngaji khatmil Quran ngaji babarengan dipimpin ku ibu wali kota dipimpin ku ibu sekda, dipimpin ku ibu-ibu nusanesana, para pejabat nusanesana dikompakkan kurangan tapi kalau selengit, kau mobil kukuring kesitalkin, zikir, amalkan insyaallah, menjauhi perbuatan keji dan mungkar sholat nu mana? Sholat anu daimun cek ilmu tajwid mah sifza sanakam jada syaksun kod sama dum toyiban tukon dok zolima suruh non teteh huruf ikhfa tapi lain deh cek ilmu tarikot ma dum payiban langgengken kalimah payiban zid fitukon bakal tambah katakuan mane dok zoliman bakal tanggal kazoliman tina diri mane jadi mun lang ngedawangken kalimah payiban edawam dimana lain di dia dan di dia mah kahalangan kucing nginum oge tuh di dia mah kucing nginum ke kahalangan tuh. Eh nyebut la ilaha illallah oge teu bisa da kahalangan. Matak dum anu tadi, eta dum. Dum. Oh cenah tarik-tarik teuing dikirna eta teh cenah teh TKN teh dikirna tarik-tarik teuing la ilaha illallah. Pan teu meunang tarik cenah dina Quran ge wadzkur rabbaka fi nafsika. Dengekeun ayatna wadzkur rabbaka fi nafsika. Lain filisanika fi nafsika di jero eta mah khofi dalil dikir khofi tama tadruan wa khifatan duna jahri awas soraan dari jero jadi kada ulah pahili wae ngadalil teh obat suntik disebut salep disebut obat suntik teh bener ngaji teh itu kudu bener ayeuna mah ngaji teh ajak masyarakat supaya eling ka Allah supaya balikeun deui hatena supaya ditebus deui bala syahidna teh kudu dinyaan dinyakeun ayeuna. Alhamdulillah poe ieu berkah kuring bisa naokin kabeh nu aya di dieu. Ulah ngadaguan ngejepat geus kerek kadek kageruan ajengan Muhtar. Ajengan panaokinkeun ajengan Muhtarna teh sarua keur mencret deui. Ulah balik kacai boro-boro bisa naokin ajengan Muhtarna ge. Rieut kabeh datang ka ajengan itu sarua keur sakarat, datang ka ajengan ieu sarua keur sakarat. Pajujur kaleuwihan teh nah, make jeung kaleuwihan daya sakarat bareng. Panlima malaikat nu can gawe teh malaikatna Israfil mun jelema teh mah keur monyong we ngadaguan parentah. Pan malaikat mah teu pernah mumpang kita monyong-monyong. Alaiha malaikatun ghilazun syidadul la ya'sunallaha ma amarahum wa ya'aluna ma yu'marun. Tuh cek Allah kitu kitu we malaikat mah. Kitu. Tiup Israfil. Sakarat kabeh pae, sanurek nalkin. Eueuh, da aing ge sakarat. Makana bieu didikeun heula ti awal ngahaja gitu kan. Ngahaja amalkeun, sok rasakeun geura. Tasiga ieu, tasiga ieu HP. Diteundeun kuing tapi da pulsana loba, pasti WA loba.
asup daya pulsaan. Tadi pake. Ayeuna ge panlisan ibu tadi pake. Salat encan, encan lohor, bener. Bibir teu dikir, bibir mah sabang bibir dikir, uing ngomong ibu dikir. Wah, gandeng. Cari cingweng adekeun kuring, tapi pulsa mah pan geus aya bae diasupkeun ku kuring. Set, diasupkeun dieu. Geus aya pulsaan ayeuna mah insyaallah bakal asup. Kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, bakal geredag lompat ka masjid insyaallah. Eta kuring ningali waktu panjang kene tenang, ceng teh karek jam 10. Gitu, setengah 10 biar naik tuh karek ngomong karek 25 menit teka rasa. Geus 35 menit ngomong padahal sajam waktu ngomong teh berarti 25 menit teh geusan. Ya ayo uing mah kumaha buwali we. Gitu. Saur buwali teraskeun, teraskeun berarti maksudna. Naon sareris teh? Duit astagfirullah uing mah datang ka dieu mah butuh doa. Duit, duit weh. Menihirup teh kuma duit, emang hirup ku duit, ku Allah hirup paling ku duit. Eh, anu melata di bumi, wati ku Allah di rizkian anak. Masih moga duit saya tiusa miliar, santan tu rizki maneh, munsani dahar ku maneh mah. Ya Allah, mata kula sok ya teh ku duit, pika ribut yang salaki gara-gara duit. Ger ribut yang salaki, pika gurger, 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 pas saya tarik, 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 salakina kapanci, geplok ditampiling, plok. Jebleh, weh, cukup-cukuplah. Jangan menambah derita lagi. Terlalu banyak jahitan luka. Tak sanggup ku menahan sakit. Sudah-sudahlah. Kita cari jalan-jalan sendiri. Biarlah jalinan cinta kasih berakhir sampai di sini. Dalin penyanyi nyanyi wae mah heuh. Solawat, solawat. Ya nyanyi solawat, solawat tuh tadi saat asgil ayo. Bareng saat asgil musikan. Allahumma sholli kala Muhammad wa ashri zalimin bil zalimin wa akhrijna min baini wa ala diri sarang Allahumma salli wa akhrijna min baini wa ala sakil maca salawat 10 rahmat, 2 kali 20 rahmat, kali ke 5000 sekian. Rahmat keur urang Banjar. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Komo urang Banjarna geus ditalkin dikir. Komo urang Banjarna geus diajar aleling ka Allah. Komo urang Banjarna geus miwiti teu poho ka Gusti Allah. Lain teu meunang nonton sinetron pek. Ngan keur nonton sinetron hatena yang harap ka Allah. Lain terus milu ceurik. Terus noel ka salaki, tuh tinggali ulah siga kitu. Bawa didinya kayak gitu, ger we ribut. Cek salakina aing keur wudud ngeunang-ngeunang sia kadeun curiga teu para rumut. Bebetkeun ku aing tipina. Bahaya, buka tipi meunang ngiridit dibebetkeun deui. Aduh ampun. Kumaha kumaha kumaha? Lami kene, sehingga milu mayar weh siete ah mamatan. Doakan abdi sing cager atuh.
Nungonang teh kuat kapinu ditolakan teh kupun bojo teh. Matak sakalina diterima tibanya teh pun bojo teh tumaros. Kenapa diterima ini? Cenah gitu. Enggak enak sama Bu Wali orang baik saya bilang. Kalau saya tidak datang enggak enak, biarin mudah-mudahan aja ayah ini sembuh. Nah ngomongna bahasa ini teh bisain bahasa Sunda pancingan aing mah pan. Daripada mana yang ngomong bahasa Sunda di Indonesia keun. Dede makan merewok sampai mamah mau makan tidak ada dengannya. Nah, oh, dengannya pete dengeuna. Banyar bakal jadi kota anu dimagfirahan ku Allah, dibere magfirah ku Allah, lamun urang Banyar walau an ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samaa'i wal ard. Lamun urang Banyar na iman jeung takwa ka Allah, maka Allah bakal nurunkeun barokah ti langit jeung ti bumi. Melaat tatanen bakal datang hasil anu mucekil. Datang hujan moal jadi banjir jeung musibah. Aya nama datang hujan jadi banjir, pepelakan namo usum lakna mahal. Aya pas geus waktuna panen jadi murah. Tungtungna patani teu balik modal-modal acan. Engkol dipiceunan, tomat dibalang-balangkeun. Pan usum nu kitu ayeuna teh. Tong nyalahkeun batur, tanya kana diri. Pantes we da waktu melak tomatna da salatna jam 2. Gara-gara katungkulkeun ku melak tomat. Pantes we atuh hasilna jadi tengeuna da waktu salat mana jam 2:30 karek salat, da katungkulkeun ku engkol, katungkulkeun ku tatangkalan, katungkulkeun ku pertanian, katungkulkeun ku sawah. Dan bener mah kumaha, lamun hayang segera keinginan kita dikabul oleh Allah, maka segerakanlah sholat. Ayo sholat aya on time, aya in time. Aya on time, aya in time. On time, tepat waktu. In time, di dalam waktu. Lohor jam 1 bisa. 1:30 bisa. Tapi kumaha ngelonti jam 1, mereka 1:30 di tengah-tengah anjeun maot. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nu azan. Guruna buru-buru wudu, buru-buru sholat. Ima tenang we, kalem we, kewe 1:30. Kumalamun jam 12, adana jam 12 lebih 2 menit, jam 12 lebih 15 menit, anjeun maot. Berarti maot geus asup karena waktu sholat, dosa, doraka. Teu bisa main-main dengan sholatnya. Nu panggeulana maka dihisab dina pa kiamat teh sholat. Maka na kade boga budak bisa teu sholat. Aya nelpon teh handphone teh tong dipake tanyakeun teu para rugu. Mun budak sakola telepon, "Ah, di mana? Masih di sekolah mah, udah zuhur udah sholat." "Mau mah, bener. Coba lihat mau video call mama." "Ah, bener mau ke masjid." Tanyakeun kami ditu bener si asok ka masjid tara. Kitu nu bener mah eceu teh. Ieu budak jam 2 karek balik bari motorna eueuh. Eueuhna spakboran. Coba tarik botetan eta beberet petan teh ti Jepangna teh Pak Kapolres. Eta teh motor teh di dieuna teh alus. Nah dibeli sare kurang Indonesia Muslim, anak Pak Haji deui. Dan dibawa-bawa knalpot nanti diganti ku knalpot anu beberet petan. Sakali ngagas sa RW hudang. Pan geus teu balik jelema teh. Ditanya ku kolotna, "Di mana betelat? Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi." "Eta baju bararaseuh kunaon?" "Aku tenggelam dalam lautan luka dalam." Sok pohoan ayeuna mah. "Kemana telat tengok, aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang." Aduh, ya mama nanya sebenar-benar siang ngejawabkan dan pakai lagu kumana nasib mama. Nasib mana yang mun mama gesawa, aku tanpamu bubuk raginang. Ah, kacau. Sholat, sholat, sholat. Mata kelot lato-lato ima lato-lato-lato-lato-lato. To'at yang sholat, to'at yang sholat.
banjar bakal jadi tak banjar anu baldatun tayyibatun warabbun ghafur lamun jamana tobat taat jeung salat insyaallah da janji Allah mala tuhliful miad moal sulaya teh janjina ceuk Allah nu tadi walau anna halal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakati minas samai wa lamun urang banjar iman jeung takwa ka Allah maka pasti ku Allah bakal dibere barokah ti langit jeung ti bumi insya Allah siap jadi jalma takwa. Takwa teh naon Pak Jujun? Anu takwa nu nyaraho teh geuning definisina. Sagala perintah Allah dilaksanakeun, sagala panuti dicarek ku Allah ditinggalkeun. Loba. Tataan Pak Jujun maka tataan. Ngomongkeun batur alus goreng. Sok ngomongkeun batur tara. Ai bohong ka salaki alus goreng. Goreng. Sok bohong ka salaki tara. Sok. Ai maca Quran sae awon. Sok maca Quran sae dinten 5 juz. Hari Saum Senin Kamis saya awon. Sunnah sanes. Osok sadayana Saum Senin Kamis. Asal obat tarana ieu. Ai sirik ka tatangga alus goreng. Sok sirik ka tatangga tara. Atawa tara berarti geus balageur. Dukan na praktekna mah. Muntah tangan meli kulkas, sok tinggi, sok panas. Nah gitu. Tatangan meli kulkas, cenu tiis, lain panas. Tatangan meli kulkas, mana panas. Gak suken ku aing kena kulkas. Sehingga sapi sekalian gak suken kena kulkas. Bisa teh gak suken sapi kena kulkas? Kuma carana sok enak tarucing, kuma carana gak suken sapi kena kulkas. Mau bisa ya buka kulkasna asupkeun sapina tutup geus kitu pan cara ngasupkeun sapi kana kulkas kitu carana teh ari sapi jeung gajah mun dibalapkeun menang mana menang gajah menang sapi menang sapi menang gajah sapi tarik nu lompatan teh adukeun jeung gajah menang mana menang sapi menang gajah pan sapina na kulkas keneh. Si aja. Iman teh di mana? Ai urang Badawi datang. Abdi geus iman ka Allah, cek Allah, bejakeun Muhammad acan-can iman. Iman mah di jero hate, tak ieu iman. Tak ieu bibit iman teh nu tadi, nu ditalkinkeun tadi teh tak bibit iman. Tadi dinya mun geus aya eta aya imanan. Kade, lu tadi tong salah. Lain yang apa hari? Untuk tekan surup teh. Dek. Rapa pedak tak jantung. Detak jantung anjeun oge dak kitu. Tiap detak teh kudu aya Allahan. Tah siga ieu di jalona teh pan aya ieu teh tuh. Nu eta teh. Napalnya euy aya mamanetan berarti. Tuh tingali. Halus berarti HP aing. Kaya tebante. Tadi pake tita tadi ke. Adi tenen we. Di asupkan enak kena saku itu. Asupkan nges karena saku bisi tinggalin. Di asupkan karena saku. Ewe. Tuh. Tapi pasti HP ayah. Iya bakal ayah WA. Loba. Instagram bakal ayah. Pacebok bakal ayah. Facebook. Lah. Ini gaya ibu main ngomong segalanya ngerti. Kurang mau ngomong pacebok weh. Pacebok, Facebook, ayah.
Da aya pulsaan. Mun eueuh pulsaan mah mah tepi, tak eueuh ceuk ka Allah kitu. Mun eueuh etaan eueuh pulsaan teteh. Tong eueuh ka kiai we kiai, eueuh etaan eueuh pulsaan eueuh. Eueuh pulsa mah moal tepi atuh naon-naon oge, nelepon masing HP-na 100 juta, eueuh pulsaan tepi moal. Moal. Jadi penting teh HP. Penting. Ayeuna boga pulsa teu boga HP, bisa nelepon teu. Jadi penting puasa, penting HP. Dua nana. Batak sholat syariatna kudu bener. Rukuna sing tumanina, yang tidakna sing bener. Sujudna sing alus, babacaanna sing alus. Ngadoana sing bener cek syariat. Ulai marabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hum yuqinun. Baca surat Al asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Pabaliut salat teh. Taulah tapi ka kitu. Kitu. Eta teh kudu syariatna sing bener, matak secara syariat tanyakeun ka kiai syariat. Kumaha carana pikih nu bener, pikih salat anu bener? Tanya. Tapi kade, can tepi teh salatna, datarangna tepi kana. Kana naon? Sajadah. Tuhur tepi kana? Dampalengan tepi kana? Tarang tepi kana? Sarebeu ka salatna tepi kana saja. Nu tepi ka Allah mah naon? Hate. Tanu tadi eta eta nu tepi teh. Matak eta dipake teh meh tepi salatna, matak eta tadi diikeun teh meh tepi salatna. Wajaa biqalbim datang ka Allah malin ku awak, awak mah jadi bangke. Lamun teu dibangke bakal mun teu jadi bangke, mun teu dikubur bakal jadi bur ba ibu wali kota maot upamana. Doakeun si panjang yuswa, amin. Kumargi pangkaagona di Banjarna teu aya jami anu teu suka ka anjeunna di air keras we ibu wali kota. Maka ibu wali kota di air keras disimpen di pendopo. Kira-kira aya jelema asup ka pendopo moal. Cek aing oge. Meong di air keras alus bener. Si Jujun di air keras da mah anu ningali jelema sieuneuna tuh. Jadi naon ari urang ieu? Awak urang teh kotoran wungkul tilu pika anap ge. Mata cileuhan, irung korongan. Beuteung pan kokotor wungkul bener. Sagala teh teh kokotor wungkul awak urang teh. Ngan dua nu kudu berfungsi leta jeung hatena. Leta keur berzikir ka Allah, hate keur mengingat Allah. Jadi mun hatena teh desi ku berzikir ka Allah, maka eta hate poho ka Allah. Cilaka jelema nu hatena poho ka Allah. Mah jadi nanaon? Salatna mah jadi nanaon? Zakatna mah jadi nanaon? Panena baznasna geus luar biasa di Banjar teh bener teh. Luar biasa, tepuk tangan. Untuk PNS Banjar yang berzakat tepuk tangan. Luar biasa. Kitu atuh, tamahan sedekah nanya. Zakat mah wajib, sedekah mah sunat. Tak lamun panen saton zakatna sakintal. Lamun dang mang zakat 50 kilo jadi teu. Ngaranna naon eta? Teu sedekah, teu asupna naon? Ah, eta mah waduk we. Dan wajibna encan kaluar, pan wajib lah sakintal. Ya wajib wajib zakat saton sakin zakatnya 50 kilo cenah zakat sedekah ah lain sedekah nama sunat nak kayak mungkin sakintal tambahan 10 kilo teh itu 10 kilo teh sedekah gitu gitu ta ce ya cenah nih gitu ta bejaan salah kita bisi tanah zakat langen sari mah tempat pare langen sari tempat pare teh nya langen sari tempat pare loba ta lalega langen sari mah anu datang nang urusan 188. Sabab ka sarawah cek aing oge. Batur khatmil Qur'an ya ka sawah merambet. Tapi mawa HP ngarambetna teh. Ngomong gaya, "Papap, ini mama lagi merambet." Geuleuh ayeuna mah. Ka sawah ge mawa HP ayeuna mah. Lagi merambet. Ini tanahnya ada yang urug. Suka yang sering ngomong jelema ayeuna eta, aduh ya Allah.
Coba dengannya bawa ke sini, Pap. Anterin, Mama. Mama mau makan, lapar, Mama teh. Dari tadi belum dahar. Coba datang ke sini ya, Pap. Bawa dengannya. Qurana dibaca, bari zikir ke Allah hatena. Quran dibaca, hatena malaweung, teu tadi asup hatena. Teu asup. Zikir bibir hatena eueuh teu dianggap malaweung. Salat syariat. Bener, tapi jerona eusian. Karek eta tepi ka Allah. Paeh, mah tepi ka Allah awak mah digotong. Dianterkeun ka kuburan. Badan pun tak berharga. Ada aing ngalagodeun. Aduh, ya mahal mayarna ieu aduh. Ayo, dreng. Badan pun tak berharga. Sepatnya jasad dipendam, teo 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 teo. Secepatnya jasad dipendam, karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berharga. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah terkubur dalam perut bumi. Tak gitu. Tuh jelema aya nama Bu Wali di ngomong paeta geudeun keprok. Lain sieun. Dengarkan mesaroh ya tuluyna. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya. Teto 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 teo teo teo. Tetapi kali dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman, terputuslah pergaulan, terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Terbungkus kain kapan? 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 Katanya mata kudu ingat karena kain kapan? Tong oh spray wae my love teh. Coba diajar ingat karena kain kapan? Saya jeung istri geus nyiapkan kain kapan 10 meter tenen jeung samakna, jeung minyakna. Setiap poe nempo. Sebab naon? Sebab urang teu sakeudeung persinggahan dunya mah. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunya mah tempat melak. Lain tujuan hirup dunya mah lain. Tujuan hirup mah akhirat. Ya, dengukeun. Ada tujuan, ada keperluan. Tujuan hidup, keperluan hidup. Tujuan ke Surabaya, keperluanana ngisi bensin, dahar, salat, bener istirahat. Tapi awas, eta keperluan ulah nepikeun ka mohokeun tujuan. Sup ka pom bensin 2 jam. Sup ka rumah makan 3 jam ngagoler heula. Heula teuing, poho kana tujuan, malaweung kana tujuan. Tujuan urang teh dunya akhirat walal akhiratu khairul laka minal ula. Lebih alus akhirat. Tujuan urang akhirat, dunya mah persinggahan. Kade
ulah kapapalar genteng kudunya. Batur make gelang kajian bogaen. Mane henteu teu boga atau maksakeun. Hayo nginyem ka Bang Emo. Hayo ku RT, ku Bu RT di dokordinirna kabeh. Kumpul di Bu RT, saya berjanji gelo sugan sia. Aya Bang Emok di Banjar. Astagfirullah ajengan sugan teh euweuy. Aya ternyata Bang Emok. Alah eta ajengan di tukang nyebut bibitna ti Garut teuing. Tong sok lempar batu sesembunyi kokon urang Garut nurut urang Banjar. Aduh, eureun. Nu sok khatmil Quran eureun. Sok sholat eureun, riba tinggalkeun. Sabab naon? Allah teu halalkeun riba. Wa halallahu al-bai'a wa harramar riba. Riba diharamkeun ku Allah. Ulang adar barang riba, moal jadi daging, moal jadi tulang, moal jadi bekok-bekok acan, boro-boro jadi tulang, jadi daging, jadi bekok ke moal. Paling banter jadi dosa. Eta daging mana dijieun tina dosa. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru alabi. Setiap daging dijieun tina barang haram neraka bagianana. Nauzubillahi min. Pani somi rosli Allah teh nemongkeun neraka ka Rasul teh. Mungen Allah Ta'ala ngajerit Rasul ulah aya umat abdi anu asup ka neraka mata Rasul mah begitu assalamu alayka ayuhan nabi kitu cek Allah teh ingetan ka urang nabi mah assalamu alayna wa ala ibadillahis cek nabi teh kitu ngajawabna teh sanes kaum abdi wungkul tukang urang Banjar nu saroleh ingetan nabi teh ka urang teh kana Mi'raj teh mata begitu ditinggalikan ka neraka. Nabi pahureun ya Allah, ulah aya patak nyuhunkeun abdi mah syafaat we engke. Tak dibere syafaat. Kabeh nabi teh bisa syafaat bere nyapaatan. Nabi Adam sarua teu boga dosa uing oge sarua. Ka Nabi Musa sarua, ka Nabi Isa sarua. Nabi Muhammad bere syafaat. Bayangkeun coba kurang matak eling ka Allah. Salawat ka Nabi Muhammad penting meh meunang syafaat ti Rasul. Ada urang mah kabeh oge aduh ya Allah lamun ngot ku dosa mana teu boga dosa di dengacung. Ngacung anu teu boga dosa teh. Panglamokotna dosa teh si Jujun. Panggelona we sih kana si Jujun mah ya Allah Gusti. Panggelona tarupun Allah teh rumasa ngomong sih kana heueuh. Engke teh ieu di akhirat teh bagian uing nu geujeburkeun teh meureun Gusti. Sok kitu sok ceurik abdi mah. Tak doakeun abdi sing salamet eceuh. Paur abdi mah maneh kenal jeung. Kenal sama. Naon sarama teh? Amar ma'ruf nahi mungkar. Abohong sia maneh mah. Hayang dikeprokan, hayang disebut kagum, hayang disebut ajengan konang, hayang disebut hebat, hayang disebut hayang dipuji ku jelema, balangkeun ka malaikat ka neraka, gajleng ka neraka aing aduh. Gusti, mun boga teu boga anak saleh mah komo mah di absen, mun boga anak saleh naman meneangan anak uing, mapay je. Jajang. Di neraka. Jojon. Jejen. Neraka wungkul, Jana. Jono. Jenny. Nah, bapak teh aya sama bapak abdi saha Jujun di neraka bapak maneh mah. Nah, hambeut di neraka dan bapak maneh mah doraka, loba ngomong ngungkul teu atuh praktek. Maneh mah jelema saleh. Da abdi alim, da abdi saleh teh didikan pun bapak cek anak uing teh. Leujik atuh cokot maneh. Aya hayang-hayang bae jeung bapak maneh di surga mah cokot ku maneh. Dicokot uing teh ku anak uing. Lamun saleh, ya mah indungna saleh, anakna toleh. Sarua gelona. Nyungna Bang Emok, budakna mabok. Nyelontot, aing abok. Naon eta, ci. Ngeuna aing, nyobaan. Tengeuna aing mah. Aing mah ayangna AO, aing mah AO. Sipas aing mah ngeuna, lek-lek aing mah. Keleuk we pae amin. Mudah-mudahan urang masih husnul khotimah. Amin. Wala tayasu mirahila. Ulah sok berpaling ti rahmat Allah. Lumaos abdi pajujun, lumaos abdi oge rumasa. Sieun abdi oge Gusti lumasa loba dosa, ya Allah. Duka ibu ngaku teu dosa. Rumasa loba dosa rumasa. Pitong-tong itu berpaling aya dongeng yeuh. Aya dongeng si Dadan jeung si Deden, ieu nya dengekeun lah.
Si Dadan mah tukang ibadah tadi masjid. Si Dadan mah tukang lacur. Ngapain lacur si Dadan mah? Tiada hari tanpa emplun. Si Dadan mah di masjid tiada hari tanpa maca Quran dan sholat di masjid we. Datang malaikat ka si Deden, datang setan ka si Dadan. Cek setan ka si Dadan, dan setan getol-getol teuing ibadah. Coba si gadis Deden tuh adi mane? Rasaan awewe atuh sakali mah da moal ngurangan dosa mane, ana amal mane. Loba pisan amal maneh mah. Eta pangaruh mun si setan tepi. Maka si Dadan keluar ti masjid rek nyampeurkeun adina nu keur aya di tempat lacur. Dina waktu harita si malaikat datang ka si Deden. Den, sia teu balek wae atuh. Cia tu eling tu si ngasem cek mana si Dadan ke masjid. Asup ta hidayah. Kaluar ta tempat lacur rek init ka masjid. Ka caritakeun eta si Deden jeung si Dadan teu papangi. Nambah teu papangi kumaha aing we pan aing nu ngadongengna. Dipangikeun pangi teh dipangikeun teu pangi. Pan aing nu ngadongeng bebas cicing. Tong sok protes pokona teu pangi we si Dadan jeung si Deden teh. Teruskan ya, teruskan. Akhirnya si Dadan tepi ka tempat lacur, neangan si Deden. Eueuh. Ngahuleungna da adi aing mah tiada hari tanpa di dieu. Tapi kusaha geus niat teh ya, lacur neangan awewe hiji ger wajina. Si Deden datang neangan ka masjid. Masih abet eueuh biasa si amat tara kaluar ti masjid, akhirnya wudu si Deden. Terus ka masjid, salat taubat, maca Quran, gagengeui ceurik nobatan dosa. Pada waktu yang sama, pada saat bersamaan datanglah gempa 7 skala Richter. Gibeg. Tempat lacur amruk, masjid oge amruk. Jelema kaget. Ningali si Deden anu biasa di tempat lacur bet aya di masjid bari keun nyegruk. Bari maot teh bari jeung cipanonan baseuna Quran. Jelema kaget si Dadan anu biasana di masjid bet aya di tempat lacur keur di luhur awak awewe. Awas, hati-hati. Makanya hirup tong ngerasa diri bersih. Bisi isu kotor. Tong ngerasa diri kotor. Perus-perusahasi aya bahasa. Kalau borontok, kapalang caramang. Temenang lagi bahasa itu terlegitkan. Sebab bisa jadi hidayah Allah datang ke peting ke mana. Bisa jadi setan bisa ngeruksak mana. Mata kurang kes di bentengan tadi. Kula ilaha. Yang pakai gerakan. La ilaha illallah. Cing tadi nyebut ilallah na la ilaha illallah. Kenal ngalengitkan ilah-ilah nu ayana di urang. Duit dijen ilah tanpa sadar. Pagawean dijen ilah tanpa sadar. Jabatan dijen ilah tanpa sadar. Maka dilengitkan kalimat nafi la ilaha Allah pangeran. Karek diisbatkan illallah. Kecuali Allah. Maka nangisbatkan lecemkan. Syajarah thayyibah ka syajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kullahin tapi ka akhir dicecepkeun syajarah thayyibah la ilaha tata ditekenalkeun genteng keur nyecepkeun eta keur napelkeun kalimat eta sabab aya syajarah thayyibah aya syajarah khabitsah mah tangkal saruangan digolerkeun tangkal ngoler mah masih ngalus oge buruk. Tangkal dicecepkeun mah bakal jadi buahan, jadi kemangan. Mudah-mudahan anu tadi dicecepkeun ku abdi jadi buah, jadi kemang insyaallah. Kembangna nyaeta amal ibadah urang sadayana. Amin wilujeng milad. Maha Kota Banjar nu ka-20, Ibu Wali doakeun sing sehat. Sadaya aparatur pemerintah di Kota Banjar sing sarehat.